Nyai Sandang. Ya, ya aku anak Prabu Siliwangi, ku putra Siliwangi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing anu wani-wani ngalumpak kana buyut Siliwangi, baik tarima bisana daan, baik tarima binasana, baik tarima binasana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Unjuk kuninga kasunan ibu anu teu ngandung, kasunan rama anu teu ngayuga. Abdi bade usul kanu goib, hoyong ditangtayungan, hoyong dijaga, hoyong diraksa, hoyong diriksa. Agung nati masuci jemar nati pada leluhur sadaya. Usul abdi kanu goib, hoyong ditangtayungan, hoyong dijaga, hoyong diraksa, hoyong diriksa. Agung nati masuci jemar nati pada leluhur sadaya. Unjuk kuninga kasih haji panutan resmi nuli di makom sancang obat cukang jambe. Unjuk kuninga kayang bujang sakti, unjuk kayang Prabu Siliwangi, kayang Burayanti Silangi, kayang Mama Menak Telu Pakuan Pajajaran. Unjuk kuninga kayang Mang Semah Agung, kayang Maya Sakti yang King 45 kunci gudang kejayaan Pajajaran. Unjuk kuninga kayang lengkap saja sari kaluluk sari taji malera kaya benteng lilin. Unjuk kuninga kakaruhun nu aya di anu aya di Jakarta. Unjuk kuninga kasadayana Kang Bah Jayakarta, Kang Bah Kang Menggong Gajah di atas Jakarta. Kayang anu teu kasebat di kaler sakaler, di kidul sakidul, di kulon sakulon. Unjuk kuninga ka nu aya di Kebon Raya, Mbah Jepa, Mbah Rupin, Mbah Gaipa, Ratu Galuh Pakuan, Babaul Payung Agung Senang Ratu Galuh Pakuan, Mbah Said Ahmad, Mbah Said Anwar Unjuk Jago, Mbah Rabain. Unjuk kuninga ka kaluhur anu sabulun Bogor, Ki Utama di atas Pakuan Bogor, Mbah Dangdut, Mbah Bongkar, Mbah Dalem Marangga Gelangga Mekar, Urut Orok yang Suryo Kusumo, Ki Sanja, Ki Caka, Ki Jambang, Mbah Kain, Mbah Abeng misal bener kacinta rasa kamina rasa. Unjuk kuninga kaluhun tetap sebar di kaler sakeler, di kidul sakidul, sakulon di sawetan. Kalau arek nitipkeun tilu sausap rambut di anak sasipat gampal di tinggi di tengah Gusti anu kagungan titip uring sukmana kanugrahan anak kaluhun sadaya ilang bakal katemuan putus sesuatu salamat nugrah mulia karagu manusia kanu kesapat kawali mukmin izin Allah ridho Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga.